Ini hasil pang gerakan teh iku masih enggak kos gitu loh. Nya orang iya nomor. Nya orang iya kan indung sia mah di tutul. Gawe unggal penting teh hese mah di. Dikieun. Nah, miluan mah ye. Pas gelo aing mah teh gelo. Yu sia teh ngapal ke sakola kedeng ge ujian. Enggeus. Geus sah tuh ngepel tuh ngandalkeun Bu Haji. Enggeus. Kumandak teh. Mae bejakeun sia sia weana jeung lalaki nya. Mana ih so tahu. Nya takutnya iya. Ho eta mah pelajaran. Makanya. Ayo gambar lalaki. Kan guru orang lalaki. Mana letik-letik sih ya? Mana letik-letik sih nyonya awai HP WA nujung lalaki sakola eta sih bener bejakeun sakoy ka Indonesia sih ya. Ensu bejakeun we eta boga bukti ini. Oh mah he sedak temu gugul. Pada geus aman tong. Cuti. Lipika sebelen banget ke budak-budak. Lain budak sih eta mah. Awas weh yang dikerjain kurang, awas pokoknya mah. Baju meni bararau hapek. Hujan kamari can kapoe ah. Oh, dah mah jorok banget. Baju can garing oge. Didedetkeun we na ember lain badi poe enak mangkat ka sawah. Mandelkeun we anak, pan nyaho anak teh gede beuteung. Tuh, meni rarikes kieu ieu baju. Aing mah. Kumaha ieu? Iya. Naon deui si mani Ayu ah? Ieu mah teh kuna naon? Alhamdulillah geus diurut kamari ka Paraji. Maafnya, iya urang kamari teh sengaja. Jadi cerina teh urang suku urang belok, urang kukumbah di dinya. Nya ho emang urang anu salah mah. Leupana gancang wae da soalna arek meuli minyak sayur. Heeh, maneh tuh geus kenceng wae leumpangna jadi ti sore det. Mantak lamun leumpang teh kudu hati-hati yeum. Heeh, geus ah, urang mah teh jadi masalah ieu. Nyalain teh Bu Haji negor urang cenah majat teh urang jahat ka maneh. Nya Bu Haji mah teu nyahoan. Nyahoan urang geus raga, geus ngagoler wae kamari teh. Urang kunaon urang kabur karena beusing disalahkeun ku Bu Haji. Heeh, geus ah urang teu nanaon. Ieu geus diurut da kamari jeung emak aditu ka mabeurang. Ayeuna mah odahna ka mana? Mah odah keur ka sawah tadi teh. Henteu ke amprok jeung urang beusing ke negor, urang dicarekanan ku emak maneh. Moal iya. Moal, keneh geus tong dilayanan ngaranana geus nini-nini wajar we ngambek mah. Ya geus satu syukur ari teu kunaon mah ieu. Ah, tekuna naon dah tuh. Sekali dihampurannya ya, Mbak. Ah, enggak segera balik tadi tuh, ah. Sinarion si Ayu, bager, minta maaf. Biasa nama bedegong wae ka urang teh. Oh, nya, mudah-mudahan sing eling salilana budak teh, ah. Nya, aku gelis na we. Pas gitu. Aduh, ngomong-ngomong, ini kesang badak kesang lembut, hayang dahar lah. Kunaon teh kaguguran sih? Padahal eta kurang teu dirancanakeun, da urang kitu sengaja. Budak zaman ayeuna mah HP, we HP.
Itu dah boro-boro budak aing oge nu kolot sigana malah menggablag HPG. Ya kayaknya kepagawean, ah ngeblukeun. Mantak eta Haji Siti mah kitu TikTokan wae resep meureunannya. Meni panas wae kieu. Tumen si ieu mah weuh liwat, biasana wae kieu geus ngaladog. Aneh. Dahar ku Aisyah. Ampun nyageng. Nyageng. Wayah kia jurig. Aduh. Anjir. Goblok teh. Anjir nyeri banget. Aduh. Sialan. Aduh kada urut banget ya. Aduh. Balik ke leah nyeri banget. Aduh. Ini para ranas kia ah. Panon poete sakitnya di dunia kumaha lamun di akhirat. Aya naon sih? Aduh, nyeri banget ieu goblok sebenarnya. Tadi nama rek ngerjain malah benang sorangan. Ngir aing dah. Sahara rengap ya, banget ke serem-serem. Wanu siunan, siunan gak mana dijual kan? Nah, ah balik. Tungguan M. Nonsisya, Mimi lo WA ingat. Aduh. Kada tiga kilo. Serambi Mekah M. Sian banget aing Mel. Sian. Kenapa se... Dijungjurigan wae, meninggis barahapa wae. Dijungjurigan siapa si Inang sih? Tadi ayah Kunti, banget sama di Cambadok. Cambadok aja yang Eke. Ya itu sih, siapa gondok ah, terhidang ah. Bisa banget sih ye. Aduh Amel, ayo naik balik ke lah Amel ah. Kemenang. Kakak wasan sih dek, dijampekan lah sama ayah. Jampe pamecatan em. Tong Sakinah. Keselahnya Amelnya. Yah. Orang mau mayar lah hutangnya. Kenaon sih, kade metong deh, sesak napasin. Sebab pencet lah walikat, Mel. Menitong deh, ah, iya teh, ke rumah Panasonic, Eke. Ita, Bedita. Budinda, ah. Bade. Budinda. Duh. Budinda. Nuhun ya, balik lah, aing asyun, ah. Saya kade udah liwat jalan dinya. Kenapa sih? Ayah Kunti. Aing disingsiunan wayah kieu goblok. Oh bekong. No bekong. Bohong. Aing mah cepet dah ngabohong asih amuning geus ah. Aduh. Ribet banget. Padahal kada isuk mah dahar. Dahar kejo. Bilang tak ojek. Ini dahar baso. Kau mau ayo orok kan? Yang dahar wek. Ajalah mumpung sehat. Nggak penting lah. Kolak cager. Ayo jeng balina. Aduh, segar banget lah iya baso. Udah tinggal mau udah mah. Di sawah aja kayak balik menen peribeteng mah. Aduh. Minyak marah robo kata antes di bang makin baju kayaknya. Padahal yang ngisi sama Oda. Kemalam punya seserangan. Itu gak tukang bakso liwat ah. Aduh kebelan. Aduh. Kadena adut mah Oda nyempil 15.000. Ah, nginum ah. Aduh, kebegelan. Kebasekan, lada banget. Aduh. Panen tegis beres KB, orang can babagi. Kabudak yatim, anu jompo. Imahi ayo ge jeung babagi mah. Teu kudu nyokoti ATM. Alhamdulillah panen temni untung. Eh, Tete tas di mana? Iya, tas ngaji.
Maknya ngaji bareng-bareng, kan biasanya tas maghrib. Itu tas tidi tututi, mah. Meni gugup itu boa-boa ya. Ku naon baju itu cendak mukena. Eta tiung ogem ni kalau terkiu rut naon eta. Tadi teh tas ulin, pesta bedak teh ya buat. Atu bara relok meron bara rodas. Enggak. Ya gerak uih lah, di imah tuh gesadia dengan sangu gerak mamnya. Ayo peribetan. Anjung. Bu Haji kaman? Bu Haji arek neangan dengan sangu ujung burit. Yang ngesah Bu Haji? Ayo. Udah tuh ulin bedak sagale tapi yang ini barodas kotor wepan baju itu mang enda dagang tuh sih dengan sangu tanya yang buri tahu dengan nak ya beginilah kalau main di kampung nggak main di sawah ya main di kebon. Ya Allah beda banget ya kalau di kota penuh dengan polusi udara, polusi lalu lintas, kendaraan, para renat teingan. Tapi ide dia jauh ke mal mah. Tapi irit karena duit. Ya Allah, Bu Haji kenapa, Ais? Enggak kenapa-napa. Kaget ya? Ya Allah. Sambil ngelamun berarti ngomongnya. Enggak, siapa sih yang mau dilamunin sama Ais? Enggak ada. Ya siapa tahu ada. Kagak ada. Ya mau ikut enggak? Kemana? Bu Haji mau nyari itu. Dengan sangu. Dengan sangu? Dengan sangu ngerti enggak? Dengan sangu teh apa? Itu buat temennya nasi. Oh buat temen nasi? Enggak Bu Haji. Uis lagi diet. Badan kecil kayak gitu diet. Bu Haji yang gede aja enggak? Enggak. Uis takut garang-garang Uis berkomentar ke Uis. Nanti gembil sedikit. Dia komentar. Iya sih, Oisa masih muda, Bu Haji mah enggak apa-apa udah tua ini. Tapi tetap Bu Haji harus jaga pola makan Bu Haji. Iya sih emang biar demi sehat. Kesehatan ya, Is ya. Ya udah tuh, Bu Haji mau duluan ya, Is ya. Ya udah duluan aja Bu Haji. Is mau menikmati angin-angin sepoi di sini aja. Ya udah ya. Dadah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Haji mah unggal-unggal ngajakan Eis ke tempat dengan sangu. Dengan sangu deui. Makan mulu itu Bu Haji ya. Tapi kalau bubu makan mulu, nanti badan bubu bisa gempal. Kayak aduh, teh bisa jiga gitar sapanyol. Kayak garang-garang aku kayak berkomentar. Kalau udah berkomentar, pusing tujuh keliling. Katanya kagak bisa dibawa kondangan nantinya. Bubu tuh, aduh gawat nanti kalau udah dikomplain kayak gitu. Bikin enak ke hati, pusing ke kepala. Jadi mikirin mulu nantinya kalau udah dikomentarin gitu tuh ya. Marorogok, busti. Tengan hari tekiu mual manggi beas mual manggi duit ngumpung kerpanin naon we nu penting mah boga penghasilan mual lila-lila ngasona oge siem besing neangan Bismillahirrahmanirrahim aduh. Entah kikiana mau menang duit mantak jadi jelama balangsak mah kudu daek capek aina mumpung eker panen ya kudu getol oh mau jelema kos aing mah bari jeng menang saeutik gedek dikeureuyeuh we aduh mogok Sieun wae. Aya naon bela? Waji. Naon? Sieun Sieun naon? Tadi urang dijungjurikeun Bu Haji mak kukunti. Maknya berang-berang. Nyaho ku tidak kecamedok deui. Bang teh bade bodas sih gara make naon bae gara pemutihnya. Oh, cicing eta mah jurignya sabar. Teh balik sieun. Eta si Bela ngimpi apa naon maknya berang-berang aya jurig. Ampun paralun.
Oh, baju teh mending ngararebul. Kieu ah. Kada deket sawah kitunya. Kayak atel deui, poe baju diharep. Mending ngararebul. Teu dipake merang deui ah. Kalau maju panen oge kupu-kupu meni loba meni araratel. Mau ieu mah itu. Aing mah nya angger-angger keneh meureun. Kupu-kupu malulu. Nang siap ah. Mah ieu moe baju diri meni loba kupu-kupu asa maju panen di kieu we. Heeh, kudu buru-buru diangkatan lamun geus garing teh ulah nungguan sore. Bebenangan mak ah nya sakieu menang sakieu ya, itu ya alhamdulillah aku bersyukur heh iya mumpung aya mumpung keur panen apan di jero imah ge asa karung isukana poe ke urang irik heeh urang dipoe iya ah duh naon eta manggil dog teu mak teu manggil dog borojolan ini aus iya panas banget iya hey, panas banget di imah oge jam 1 ge meneng geus ngalakep pisan kumating di sawahnya masuk ngabayangkeun batur nu di sawah uyuhan di jero imah mah kan awal angin, ada di sawah mah aya angin, kenceng. Emus dahar can sih? Enggak, mah tadi ngagoreng teri huut. Ya syukur atuh lah. Barang seutik ngabaso. Enggak ngabaso? Enggak, mah. Boga duit, goreng siet. Ya, boga, ah, dibang 15.000 mah aya mah. Mama tadi, isuk kan sakepel, sangu, menimi rasa teh dahar di sawah, iya. Mundahar teh ulah sakepel-sakepel, mah. Siarantang. Loba-loba toing teh hidung asubuh dah sakitu oge. Nyalain kan di sawah mah beusingna teh perih beuteung. Emang perih beuteung wae ieu sabenerna mah kurang ieu eta teh. Nyaing kan inget kasih ya beusing sian teu seumur. Inget-inget mah di imah kan uing mah bisa ngagoreng kejo we deungeun sangu. Nyalain pangawakan siapan geus aya dua eta teh di jero beuteung hiji diri sia sorangan beusing kurang. Ah setengah piring mah. Nyamahi tadi ge geuningan. Apal sorangan sial arin teu kos kieu oge sia. Dahana meni kuatan gembul pan. Oh tadi oge ngabaso we tangari teh. Kita nilepan baju meni ngararebul. Geus tetangga segara ari. Syukur. Arek ngalacai teh kaduga ah barareurat. Yang semarek ieu iya, lainnya ganti baju heula meni kuat. Ngaresang mandi heula mah mandi. Ulah langsung asup ka enggon. Wow. Oh karunya ari kitu mah. Panas ereng-erengan di sawah we, ari kos urang onam paribasana di jero imah teu panas bari jeung ngalekep ge. Ah. Ni barareurat kieu geuning ah. Aduh. Aduh meni sepintas ye. Pada kemenong sih. Eke capung Panasonic. Ibu Haji darurat. Ari ka mane? Ini darurat kitu embung ah. Embung ah, embung. Bu Haji ka mane sih Bu Haji? Arek neangan anu kasep. Bu Haji neangan anu kasep emang Bu Haji cantik. Hanya sugan mah laku amel aula nu geulis mah. Oh, nya Bu Haji kan kos Sahrini. Sahrini. Meni geulis. Amel Sahrini naon? Sahrini sese geledek. Gusti. Satu bedos tuh kudu dian kenceng. Tasna meni gedong em. Cuca. Tapi Bu Haji mawa obat kuat Aladina Bu Haji. Oh ya, engke mun menang lukasa purang bare eta Mel. Obatna sih Bu Haji. Oh dosisna tong tinggi-tinggi Bu Haji, soalna ieu beusing metong di beuteung Bu Haji. Ah bisa wae mana mah obat lambung ya teh Mel. Ah. Obat lambung. Ngomong-ngomong mana di dieu geuning teu keliling. Henteu Bu Haji ah. Ayo rek keliling mah. Keliling ka metong. Oh nya ka mana kok ditu can menang duit tong ka balik. Ah di mana eno dutrek Bu Haji ekotenya ho mana mah ngobrol teh atau pugujug juga nana agus ah ini Bu Haji mah judika banget mending cucok mah dasar pewong seti ah. Langsung gue mas ya gua batur sebel dah aing mada gitu. Kesel aing dah kan kok jangan setempokun gitu tah kunaon teu kaguguran sih padahal eta rencanana yang terduga-duga rencana yang padahal eta rencana nu teu sengaja ya budak ayeuna mah moal henteu bokor ning budak kolot oge nyonya we HP. Meni sepi kieu dah. Meni asa iya aing bayang yang wayah kieu. Jam hiji. Geus ngaladog. Ngaladog tepuguh teh ya.
Aing geuna ngalak kagugur mah sia mah tanah. Mah mah.